ieu ujian M3. Budak make si anak. Pada mereka Jepang kan ah? Mereka Jepang. Nggak bisa ke Jepang kan? Ya bisa lain. Ya bisa nanti liburan. Liburan kan wae dah. Bisa. Bisa. Si A bisa namanya. Tapi mau digawe bisa enggak? Hanya bisa lain nih. Itu nunggu Menurut teh kawas teh indahnya. Ya si nya si nage ujian negara kamari teh. Ujian negara. Ngan ke 3 bulan di Eh kata oke mun geus kawin teh ada itu deui mah. Heeh. Loh, Balikna iraha. Kita nyaho kita nih. Aneh. Nya komisi neng mah panyaho mun rencangan. Teu tara chat teh mah ti barang ka ditu mah. Nya sok chat eta teh bareng sakola atau kumaha? Si Indah. Hah. Si Indah. Hah. MD sa-MD. Sa-MD terus barang ulitnya. Lalakina ieu sok bareng Oh. Itu. Jadi tiluan teh sok arulin gitu meureun jadi babarengan kemana ka Cirebon kemana. Eh neng mah ngeunah teu ngurusan nengnya. Neng. Bisaan nya nengnya. Keturunan kirim kirim bae duit teh nengnya. Teu ngurusanannya. Ya heeh. Kudu bagja neng. Nya ke mun paling pulang 2 tahun. 2 tahun. Heeh, bisa ayeuna oge sih. Oh bisa. Satahun sakali ge. Oh, bisa. Heman teh. Sabaraha teh ongkosnya teh? 15 jutanya. Itu mah 7 juta pas ke Ah, ka dieu teh. Yang ke si neng dibawa ka ditu neng. Heeh, oke. Hayang gawe heula. Gawe heula. Digawe di dia di bias pabrik. Hah? Di dia. Digawe na. Nya enak digawe di pabrik. Di pabrik. Pabrik ieu kan. Di sweep keneh ieu. Eh sweep teh di mana? Apa? Di Cibanteng. Oh. Lebar ya di dinya. Heeh. Si Indah iraha balik teh. Indah iraha cenah. Saurna mah bulan 4 neng. Aduh, teh ayeuna teh sabaraha? Ayeuna bulan sabaraha? Hiji. Oh, terehnya. Bulan deui tereh euy. Eh bareng meureun nya. Meureun. Hah? Bareng. Siap-siap. Meureun heuh ngadenge teh. Dah bet nyating hawa. Hanya pan hese meureun ti ditu mah kan dijajakeun ku kolot mah. Teu nyaho. Kayak Kan mun kira teh adon kawin teh ti ditu ti lalaki ka awewe. Heeh, ti dinya bisa bulanan teu kudu geus daftarnya. Oh, oh. Geus neng tong kalah boga budaknya eta heula nya sing seubeeh heula nya. Udah karasa teh nya. Kayak geus jeujeuh geus boga imah. Henteu boga imah sorangan sisi jalan tak baru. Heeh. Budaknya. Heeh, diajar eta lah teh ngereket teh. Heeh. Oh, nya geus neng sing sukses banyak nya. Oh, amin lah.